Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate malati ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun riya jeung sumuah nu pasolengkrah dina mana. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamelan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang. Cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejah husu nuturkeun galur ti Rasul lincak lacak aturan Allah Subhanahu wa taala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihanap miwah diluhur mikanyaah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagelontor ka junjunan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu kekeuh pageuh nyapal sunah ka para kulawargana nu ancek panceng istiqomah imana. Teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasa. Urang mundut kanu maha agung, urang menta kanu maha kawasa, nyarande ka Gusti murbehing alam. Muga-muga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajianna. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig-mubaligoh hormaten simkuring, buruanen pikeun simkuring. Ais pangampih pepuhu lemur tikawit bapak mantan bupati bapak camat bapak kades kadus RW RT DPD lebe tur LPMD ibu miwah bapak sadaya nulenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak berbayaksa rekep dengdeng papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari urang ngariung mumpulung di ieu tempat boga maksud nu dituju boga maksad nu diseja. Nyatana rek pangaosan. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon? Oh, bisi rek neangan dahareun. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu. Gerah tanya ka ustad nu aya di ieu tempat, ka ustad naon tugasna ilmu? Maka bapak ustad di dia bakal ngawaler al ilmu nur. Ari ilmu teh cahaya. Nu jadi pertanyaan urang boga ilmu naha geus jadi oncor kahirupan keur urang jawabanana acan. Kabehanana ge nu hadir di ieu tempat arapal ilmu tahajud tapi naha unggal peuting hees wae. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha fakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakapeung ustad ge pasea wae. Jadi lamun kitu boro-boro mah ilmu urang moncoran batur moncoran awak sorangan ge cantang tu bisa. Anggaran-anggaran ilmu kabagi kana tilu tingkatan. Hiji jalma nu karek wawuh kana ilmu. Dua jalma nu geus bisa nyicikeun ilmu. Tilu jalma geus bisa ngamalkeun ilmu. Lamun jalma karek wawuh kana ilmu cai kolomeran ge dianggap lautan ngebah laleur ge dibom. Laleur datang dibom, laleur ancur manehna paeh. Naon sababna karek wawuh kana ilmu. Tapi lamun jalma geus bisa nyicikeun ilmu bakal boga anggapan batur leuwih alus batan urang, batur leuwih hebat batan urang, batur leuwih pinter batan urang sahingga ilmu bakal dipake tawadu ngahargaan batur urang nu kurang, urang nu goreng, urang nu lemah. Inilah anu hese ditaliakeun ku awak urang masing-masing.
Katilu ilmu teh jalma anu geus bisa ngamalkeun. Jelema nu geus bisa ngamalkeun maka pertemuan yang paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku sudah menemukan diriku yang sebenarnya. Well. Kunaon urang sapasea da urang mah wawuna jeung kasalahan batur teu wawuh jeung kasalahan sorangan. Kunaon urang sok keuheul lamun dihina da urang mah apalna dipuji. Padahal hirup masa kadar sesebutan disebut pinter kuno bodoh, disebut benghar kuno miskin, disebut pejabat ke ku rakyat. Hirup mah ukur aya tutup dina umurna. Disebut pinter kuno bodoh, maka jelema pinter kudu bersyukur kanu bodoh. Kucara oncoran jelema bodoh, tapi naha kenyataan geus pinter ngadon ngahina nu bodoh, deuk ngahina mah tong sakola luhur jadi jelema belet ge bisa. Jadi disebut jelema beunghar lantaran aya si miskin, maka tugas jelema beunghar gerah bere tu si miskin, perhatikan kaleng si miskin, perhatikan imah si miskin, lamun butut pangomeankeun, lamun lapar pangmerekeun, si yatim pangsakolakeun. Inilah tugas jelema beunghar kana miskin. Naon hartina bro dijuru, bro dipantong, ngalayah di tengah imah, lubak libuk bekuda hareun tapi loba tatanga di tengah dahar, nu kitu pedit ngaranna. Bari Bandungan ku ibu hirup si miskin mah jasana gede. Aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyeun kuburan. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran. Aya nu maot tahlil 100 poe tara pernah eureun. Matak lamun di dieu aya jelema beunghar sombong ka nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna mangga nyeun kuburan sorangan. Matak naon hartina beunghar teh eueuhna naonan, gedong sigrong mobil mewah sawah lega, tetep tungtung pangbalikan mah gedong sigrong nyarang kedong, sawah lega dikuburna sawah batur, baju warna-warni bari alus ukur boeh warna bodas, matak bejakeun kana beunghar gerah tobat eureun euy. Disebut pejabat lantaran ayana rakyat. Bener. Disebut pejabat lantaran aya rakyat, jeung nyaralon jadi pejabat, eureun rakyat tong nyoblos jadi naon maneh. Matak hakekatna nu geus jadi pejabat tong sok teuing, tong sok legeg teuing, turun atuh ka rakyat. Perhatikeun beukeung rakyat, perhatikeun susah rakyat, perhatikeun si miskin jumlahna loba, perhatikeun belaan jeung bantuan. Lain eta nu diarap-arap ti pamimpin urang teh. Mumpung di dia ya calon sugan we ka kupingeun. Bener? Ukur pupulasa nu ngaran hirup. Matak cekolot baheula geretangan pamimpin teh budak angon. Tempo ku ibu budak angon sederhana dina hirupna, teu mewah dina kakayaanana. Budak angon mah muning sakitu gedena bisa dituntun ku budak angon. Kunaon muning bet nuturkeun ka budak angon? Lantaran budak angon ngarti kana kahayang muning. Kunaon rakyat ngagugu pamarentah? Lantaran pamarentah kudu ngarti kana kahayang rakyat. Aduh. Pokona urang mah lamun pejabat di dieu kasigeung rasiko tadi ulem deui sabodo ah. Ukur sesebutan ka asup ustad kiai ajengan tong legek teuing jadi ustad kiai ajengan, bahkan ustad kiai ajengan teh reuwas era parada. Nama gejeng era jadi ustad, jadi kiai, jadi ajengan teh ibu lantaran warasatul anbiya, pewaris para nabi teh justru para ulama. Pewaris para nabi, para ajengan, para ustad, para santri, berarti urang boga ustad kiai ajengan ukur sakadar titel. Nabi ngawariskeun bageur tapi naha kadang-kadang ustad ge sok pedit keneh. Nabi ngawariskeun tahajud rumah peuting tapi naha sakadar urang oge apal ngerti karena pemahaman diri sorangan. Nabi nerangkeun tahajud unggal peuting tapi urang ge demi Allah teu unggal peuting. Maka nana gerhana nolak disebut ustad kiai ajengan. Naon sabab kuring can cukup, kuring can pantes. Matak bacalana calana biasa, baju-baju biasa, ngomong ge ngomong biasa. Sabab nana gerhana adalah manusia biasa, lain manusia luar biasa. Matak segitu weh. Ya. Mata pertemuan paling indah teh ya, lain bertemu urang jeung batur tapi bertemuna antara urang jeung awak urang. Mata ibu sok ngawangkong jeung diri ibu,
Kuring ngawangkong jeung diri kuring, Bapak Bupati ngawangkong jeung dirina, saha urang sebenerna hareupeun Allah, Pak? Hareupeun manusia kuring diugung-ugung, disanjung-sanjung, hareupeun Allah mah wallahu a'lam. Di luhur aya pejabat, ceuk saha eta pejabat, ceuk rakyat, bua-bua hareupeun Allah mah bangsat. Teu nyaho, Pak. Matak nungaran hirup entong ngahargaan batur ku hartana, tong ngahargaan batur ku kakayaanana, tong ngahargaan ku pangkat jeung jabatanana, tapi hei para pangkat para pejabat, hargaan matah rakyat anu ngajadikeun anjeun jadi wakilna. Bagus bagus dari manehna mu ngomong kieu. Maka hadirin kaum muslimin, naon atuh jimatna? Lamun ibu hayang pinter, hayang beunghar, Bapak Bupati hayang jadi pejabat, kuring oge hayang jadi jelema anu saleh, gampang Pak jimatna mah. Lain hartina usaha kudu tuluy-tuluyan, tapi siapkeun wadah anu bener. Naon eta wadah? Al-qalbun malikun, hate adalah raja. Lamun jelema bodoh, sik-sik melik sulit ati ka batur, maka tong ngarep-ngarep ilmu bakal datang ka nu bodoh. Naha keur bodoh wae saban geureuh ka batur, komo pinter moal teu sombong ku pinterna, Pak. Wadah. Keur jadi rakyat wae adigung, keur jadi rakyat wae sombong, keur jadi rakyat wae goreng ka batur, komo dibere jabatan, maka Allah moal mere jabatan ka jelema nu kotor hate. Naon sababna? Keur teu boga jabatan wae adigung, komo geus boga jabatan moal teu pepe dengkreng ka rakyatna. Matak hakikat siapkeun, siapkeun. Naon nu kudu siap? Hate, hate, hate. Heeh. Kunaon Bapak Bupati kamari jadi? Sabenerna teu kudu ibu bertanya. Kukuring geus diteropong, Bapak Bupati aya amalan anu Allah anu Maha Uninga urang mah teu apal kabeh, didinya karidoan Allah datang. Matak amalan teu tong hasok hayang dibeja-beja ka batur, imeh. Cukup Allah anu Maha apa. Ya. Maka maju jeung mundurna manusa gumantung wadah hatena. Lamun keur sangsara tawadu hirupna, keur sangsaranya ahan kabaturna, maka yakin demi Allah, Allah bakal nitipkeun hartana sabab geus siap cicing dina wadahna. Ari kitu mah keur masangsara batur beunghar diomongkeun, eh moal teu nyegi. Batur meuli sawah, eh meunang nuyul. Jago kudu beunghar, Pak. Dina beungharna ge ngaranana disungkun supaya si eta leuwih senang di dunya tapi teu kabagian senang di alam akhirat. Bener. Maka nungaran hirup mah gitu keneh gitu keneh. Maka abdi hampuranya, hampura demi Allah ya. Lain tehayang abdi digamis, lain tehayang abdi diudeng, lain tehayang abdi disorban. Demi Allah hayang ngan hate acan merean, sabab rumasa diri jadi jelema biasa, acan jadi jelema luar biasa. Di Sumedang aya Abuya Muhyiddin, anjeunna mah orang luar biasa. Di Bandung aya Kiai Haji Salimul Afif, anjeunna mah orang luar biasa. Maka kuring mah jalma anu biasa, matak baju nage baju biasa we. Ngomong teku Arab da teu bisa. Jeung da sadar ieu teh Sumedang teh Jawa Barat, lamun kuring ngomong ku Arab ibu jangar abdi lieur. Moal sok gaya ngomong ku Inggris moal. Naha Sumedang Jawa Barat lamun kuring ngomong ku Inggris sok pecakan in the name of Allah the merciful the compassionate ngartos teh. Ah boro-boro ibu urang geus meunang ngapalkeun ti Maghrib jeung teu bisa dibalikan. Matak nyarita teh nyarita Sunda we. Atuh naha teh ku Indonesia kuring sadar Sumedang teh Jawa Barat lain Jakarta, maka kuring nyarita-nyarita ku Sunda beulahsar tina kabiasaan jeung ilaharna. Aing urang mah cicing di kampung, aing ngomong hayang Indonesia, lamun beres datang tektong. Awas jangan main sisi balong nanti tiga jebur, pan teu balik teh. Awas jangan main sisi solokan palip keh. Gurumuy akina ti kota, euy, cucu kakek dicari-cari gok di dieu, abi kita balik. Ulah pernah urang Sunda, jati kasilih ku junti, budaya urang kudu tetap renggenepna urang, mangsa bodoh dengan kehadiran budaya batu. Tah budaya urang teh Bapak Bupati tos hampir ilang.
Sedangkan ngaranan budaya adalah buda jeung daya, buda budi daya kuat. Kuatna nagara, kuatna bangsa, kuatna wilayah, kuatna kecamatan, kuatna desa, kuatna lemur, gumantung kuatna nyekelan eta budaya sorangan. Baheula mah jalan ruksak di omean babarengan, jukut jaradi di koret babarengan, cobian ayeuna keur para kades terada hese nitah rakyatna. Naon sababna? Hei bapak rakyat, ibu rakyat, menerkeun tu jalan, jawabanana simpel, jogwe kanu meunang bantuan. Inilah budaya geus leungit, Pak. Akhirna muncul sifat sisirikan. Matak pepejeuh yeuh ka jalma anu araya, gedong sigrong mobil mewah sawah lega, sing bersyukur ku hartana, ulah ngorawot duit nagara, naon sababna? Jelma beunghar hayang BLT, nu kieu teu bersyukur ku hartana. Nah teu karunya ka kades, nah teu karunya ka camat, nah teu karunya ka bupati, sing karunya ibu milih sodakoh teh lain keur aranjeunna keur umat Islam sakabehna termasuk kuring. Matak hayu urang rame-rame lantas malang-malang putung kerja sama bari sama-sama kerja. Lain habon kades teh nu kudu ngaluarkeun teh, lain habon teh bupati capean atau coba rakyat kabeh babarengan. Kakara dirinya bakal terjadi bardatun thayyibatun warobun ghafur. Benar. Akan di dia mah unggal kongkoh tapi da aing ngamalkeun mah teu aing teu hafal. Padahal lamun aya nu beunghar teu kabagean teh tong sok mocobrot. Lain mah kades dicarekan, kades gelo, kades edan kunaon ari ibu batur meunang BLT aing henteu. Yeay. Pancing teh ibu mah gedong sigrong mobil mewah sawah lega duit loba barudak sakola. Lah ganeng ustaz jeung da hayang. Berarti teu bersyukur ku hartana, Pak. Justru lamun jadi jelema anu bersyukur, urang rumasa jelema aya, urang rumasa jelema boga, urang rumasa gedong sigrong mobil mewah sawah lega, kadatangan BLT lain aing kulit tolak mah ngan geuwat bebeja ka desa, Pak Kades, hampura mamah pan sidik aya, gedong sigrong mobil mewah sawah lega, duit boga, hampura moal deuk narima, pangmikeunkeun kanu hakna, tuh aya si miskin, tah aya si yatim, iyo nu dipika butuh ku nagara teh eta tah. Jelema bersyukur ku harta eujeung banakna. Well. Tapi dah sanajan keprok ting ayah ting eueuh di dieu teh kitu teh. Tugas rakyat lain nyindiran pamarentah, tugas rakyat lain kritik ke pamarentah, tugas rakyat mah doakeun pamarentah. Sabab aranjeunna teh manusia pilihan. Jadi kades pilihan Allah, jadi camat pilihan Allah, jadi bupati ge pilihan Allah. Ku sabab mereka adalah manusia pilihan, maka urang wajib ngadoakeun ka aranjeunanana supaya istiqomah dina kacembaran hatena. Amin. Ya mah ceramah teh saimbang ya, Bu. Ke rakyat jeung keur leuhur teh, ah, sebodoh. Ari memang hirup kudu seperti kitu. Sing salalada. Indonesia pernah dijajah ku 5 negara. Portugis, Inggris, Prancis, Belanda, Jepang. Portugis, Inggris, Prancis, Belanda, Jepang datang ke negara urang ngajajah. Naon tujuanana ngajajah? Goal, glory, gospel. Bae butuh ngarti malah. Engke we tanyakeun ka guru. Naon eta? Goal, glory, gospel. Panghebel-hebelna nu ngajajah negara urang adalah Belanda. Cenah numutkeun sejarah berdasarkan analisa 350 tahun. Ayo nu ngomongkeun 360 tahun. Walau alam da abdi mah teu apal. Ngan sakadar tina maca. Belanda lila 350 tahun. Matak orang Sumedang mah ka Belanda teh geus akrab deui, nyebutna ge lain Belanda tapi Walana. Ambil disaruakeun Belanda teh jeung Wa Umuh Muhtar, Pak. Kan Wa Umuh manajer Persib, tah itu ge Walana. Berarti ieu teh alona. Saking kulina. Rakyat Indonesia bebarengan jeung Belanda, urang Belanda hayang ngan nginum duegan, ceuk urang Belanda duigen, duigen. Duigen teh bahasa Belanda artinya kalapa ngora. Asup kana letah Sunda janten duegan. Inilah Belanda. Heubeul. Lol deui beres Belanda datang Jepang 3,5 tahun.
Jepang lebih sulit dieleh geunana, lamun lain ku persatuan jeung kesatuan antara rakyat Indonesia, cantang tuh bisa mereka penjajah ini di tanah bumi pertiwi Indonesia. Gol, glory, gasper. Maranehanana datang ka urang deuk menguasai tentang kekayaan Indonesia, sabab Indonesia subur makmur gemah ripah loh jenawi. Matak nepi ka detik ayeuna Indonesia disorot ku seluruh dunia hayang datang ka nagara urang ngan lain ku bedil, lain ku bom, lain ku meriem, tapi ikut pemikiran. Kadang-kadang urang ge ayeuna kajajah ku pemikiran. Mana bukti eta keur pengajian nyaro HP? Nepika ibadah teh hampir leungit nilaina. Naon sababna? Sabab bebengok HP mawa kana magnet dirina. Mun deuk tahajud ragamang Facebook OTW tahajud. Mun buka kongkorong jepret foto alhamdulillah 30 gram dari suami. Mun nyieun imah jebrot foto alhamdulillah teh acan rengsek 90%. Nanaonan kegituan dulur. Kajajah kak mikir. Facebookan 3 jam beleil panon teu masalah, maca Yasin 5 menit beulai. Lalajo YouTube 3 jam teu masalah. Bayangkeun pangajian sajam geus ketek bujur hayang bali. Bener? Moal cenah lawan Pak Ustaz Nana. Poe ayeuna ge nagara urang teh geus merdeka parantos. Malahan usianya hampir kena 80 tahun. Tapi hampura Pak. Hampura ya. Bangsa Batur datang ke negara urang, ngagali tanah anu jero bijil timah. Negara Batur datang ke negara urang, ngagali tanah anu jero bijil emas. Nah, ari negara urang ngagali tanah anu deet kurumui bolen Sumedang. Freeport milikna Amerika. Magma teuing usaha. Pokona mah nagara Batur aya di urang nyieun perusahaan sagala rupa. Indonesia kudu bangkit ngalewatan bupatina, kudu bangkit ngalewatan pamarentahna, kudu bangkit ngalewatan presidenna. Muga-muga aranjeunana sing ngemban amanat rakyatna. Madak dina politik tong offset teuing rakyatna. Kamari geuning Anies Baswedan, Prabowo, Ganjar Pranowo, mangga da ketentuan Allah mah geus ditangtukeun saha nu bakal jadi. Ayeuna mah geus waktuna rakyatnya bersatu deui, saksian saha nu meunang, dukung, dorong saraja urang kamari teu nyoblos Prabowo, tetap geus jadi mah anjeunna adalah presiden urang. Bener? Matak Pak Bupati hampura politik nu alus mah politik rakyat leutik. Politik rakyat leutik patara gureger jeung dulur, tara pasea jeung tatangga. Lamun ditanya Bu bade ka saha? Da ngajawab atuh. Abdi mah bade ka Anies Baswedan. Naha Ibu? Ah, hayang jiga Jakarta. Ari Ibu di mana? Sumedang. Cing dari Ibu nu hiji deui hayang ka saha? Abdi mah hayang Prabowo. Naha hayang ka Prabowo? Karunya 3 kali eleh wae. Cing dari beladeuh hayang ka saha? Abdi mah hayang Ganjar Pranowo. Naha dewasa eujeung koloteun? Naon cirina? Puisan kabeh. Pasea rakyat henteu. Naha sabab rakyat bapak nyoblos ari inget ka dirinya. Mata kamari legislatif, eksekutif, yudikatif. Kadang-kadang ngapan nyogok ka rakyat ku duit 150, ku beas 2 kilo, ku minyak saparapat. Tapi ibu etana dicopot aya nyoblos poho deui. Nu akhirna dina gambar aya si Komeng anu jadina. Ibu teh sarua jeung ngadorakakeun Batur dah. Jeung silih suntrung maneh terus. Alesanana ibu kunaon beut si Komeng? Lieur, 5 kertas nu diteteangan nu mere Allah mending we eta. Kan bae dangeus, kan bae. Nyapa atuh da nitipna di abdi atuh. Sing sadar Indonesia pernah dijajah. Mangka datanglah kemerdekaan. Merdeka Indonesia, setelah merdeka maka bangkitna rakyat Indonesia ditandai dengan tanggal 15 Agustus
para pemuda ngeriung mawa Presiden Soekarno karengas dengklok Karawang. Diteren bahwa Indonesia kudu merdeka dina tanggal 17 Agustus 1945 tepatna poe Jumaah di Jalan Pegangsaan Timur. Didinya proklamasi dibacaku. Maka saparantosna ti rengas dengklok dicana ka bumina Laksamana Maeda Jakarta nulis teks proklamasi dibacakeun na jam 10. Didinya Indonesia diakui seluruh dunia, Indonesia merdeka. Mantung pan Presiden Soekarno, ya Muhammad Hatta, ya rakyat, proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaannya. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan akan dilaksanakan dengan cara seksama dalam tempo sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Lo cek orang Islam, Allahu Akbar, sujud syukur. Lo cek Kristen, puji Tuhan Yesus. Lo cek orang Hindu, Om Santi Santi Om. Kurumuy orang Sumedang, Abdi Santi Om. Orang Sunawa kena hurina, yey. Sudik batur tekur, muji Tuhan na ima Abdi Om Santi Om. Cing atuh manita Santi. Kunaon di Indonesia waktu harita ayah Islam, ayah Kristen, ayah Hindu, ayah Buddha. Kitab na kitab Suta Soma, karangan Butan Tular. Indonesia tak mungkin merdeka hanya sekedar oleh umat Islam. Indonesia mau merdeka hanya sekedar kurang Buddha. Indonesia mau merdeka lamun sekedar kurang Kristen. Tapi Indonesia bisa merdeka karena Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tapi satu tujuan, Indonesia harga mati. Benar? Matak ayona geus merdeka tong sok bontok-bontokan lor. Silakan berbeda tapi satu tujuan. Dina agama pek bae beda wujudna, pek bae beda bentukna, mangga nu diudeng silakan omongkeun Islam nu bener, nu dikopeah omongkeun Islam nu bener. Kuring oge sanajan juga ojek online. Anger berusaha de ngomong Islam nu bener. Teu kudu urang nempo bajuna, teu kudu nempo wadahna, teu kudu nempo organisasina, tapi sama-sama urang dina kiblat Ka'bah ngaranna. Well. Baras, Pak. Da kabehanana ge keur dakwah. Bapak camat dakwah dengan kebijakan pemerintah. Bapak bupati dakwah dengan kebijakan pemerintah. Kadang-kadang di payuneun Allah, mereka loba jasana batang ustad nana gerhana. Asli. Kuring mah teu bisa ngabangun imah ibu ku 17 juta setengah heureuh ti lahu. Bupati mah tinggal nyerep we ti kades asongkeun dina Muslembang, ACC, aya pan rakyat miskin nyarieun imah geuninganan ibu. Ruti lahu ngaranna saha eta tanda tangan bupati. Kuring mah moal kala kabeak sawah urang. Heuhnya. Matak dibagi tilu pilar. Aya TNI, aya polisi, aya pamarentahna. Mapa ka pamarentah nyieun kebijakan, maka TNI ngajaga keamanan negara bisi datang musuh ti luar. Maka polisi bisi datang musuh ti jero, maka tilu pilar pat terjadi di Indonesia. Kernaon eta ngajaga keamanan rahayatna. Inilah tujuan daripada kemerdekaan. Matak simpul, geuna dina upacara. Lamun polisi, pan polisi mah bobog, daweg, gede tanaga, awakna badag, naha ngarah penjahat sieun. Dari polisi juga urang kalah kadirengkas urang. Kata polisi mah lamun hoakna kudu badag, siap, kudu kitu. Polisi mah teu kabayang lamun titah nyamuk ka pamajikannya polisi. Gera nyamuk, siap. Pemeureun eta ge meureun. TNI kudu bobog, kudu daweg, kudu gede tanaga, kudu handaruan. Naha diri geus dibikeun dipasrahkeun ka nagara disebut pengabdi negara. Polisi ge sama, diri geus dibiasareunkeun ka nagara, iwal ustad. Ustad majabatan nu paling ngeunah, ustad kades samutan dinu hajat, moal aya nu hajat mere amplop ka kades. Tapi ustad ceramah sajam dua jam, meunang we teteh dus ongkoh, amplop ongkoh. Mata enges nu jadi kiai geura jadi kiai, nu jadi ustad geura jadi ustad, tong ngisi kudi kana urusan pamarentah urang lain RT-RT acan. Serengkeun ka setiap ahlina dina perkara bidang-bidangna. Leres. Ulah lamun aya di dieu nu nyindiran bupati, Pak Bupati bikeun dua poe mah cenah ku si eta. Ngadeu hancur Sumedang.
Bu guru mah tuh di tukang son. Tukang son lepang riwuh-riwuh nah hirup dina acara ieu. Mangul eta menerkeun itu mixer diputer-puter ngajerit saeutik. Wuh, wirangna bebeakan. Tukang son, tapi naha tukang son jeung ustad bayaran anak gede kana ustad katimbang tukang son. Amak tukang son teu ka ustad, henteu dalemon amak di pareuman. Teu amak diantep we. Bener. Lamun aya tukang son amok ka kuring pedah bayaran, sok urang tuker tugasna atuh sok. Tukang son ceramah abdi turun menerkeun mixer, dua nana bakal ancur. Son ngebeleduk ceramah butut mustami balik. Matak ngeus nu ngaran hirup, tong sok sirik ku takdir batur, tong panas ku harta batur, tong karera diri ku nasib batur, nyiksa awak sorangan. Well. Keun urusan perbedaan mah wajar. Da kuring nyaritakeun Islam ieu teh tong nempo bajuna atuh da yang baju urang. Muna meuli-meuli urang pantes jeung henteu ya kumaha urang. Bener. Asli undur man kola wala tandur man. Ulah deuk nempo jelemana tapi tempo aya naon dina eusi caritaanna. Heeh, Bu. Bandungan kolot baheula dakwahna lewat budaya. Anyar kemerdekaan nyieun imah mencit hayam hayamna ditapal-tapal kana opat penjuru leres lamun di dieu aya budayawan bakal paham anyar ngadegeun mencit hayam getina tapalkeun kana opat penjuru tanya ku ibu naon maksudna naon cing teh bah maksudna heueuh bisa ngadegna nagara urang teh lantaran aya darah-darah pahlawan di kidul di kaler di kulon di wetan teu mungkin simbol eta ku mencit jelema nya eueuh deui iwati mencit hayam. Inilah simbol supaya urang nyaah ka nagara urang bahwa Indonesia seperti imah ngadegna Indonesia ladang tina darah-darah para pahlawan Indonesia. Bener kan? Tutupan bunian geuwat bendera tapakeun di luhur suhunan hanapna geuwat di halangan di bunian kunu karariyeuh tah ku gedang ku cau ku kalapa ku sagala rupa naon sababna bisi datang aya belana nyahon aya bendera nu boga imah di bedil ari kitu mah dibebenyokeun mangga belana kalapa gara gubug tuh cau gara bawa akhirna bendera kapopohokeun matak ieu ge jigana mah dibahagir ka urang jigana. Keren. Angeus belana eueuh bendera aman nepi ka detik ayeuna, bener Bu. Sok lamun aya bumi anu 70 tahun toong ku ibu di luhur aya bendera anu nyumput dina suhuna. Naon maksudna bendera teu weleh di luhur? Indonesia sudi dijajah ku Belanda, sudi dijajah ku nagara lain. Indonesia hayang berdiri sendiri atas nama Indonesia. Situ percaya dah. Ada ceramah di Nokia mereka mau kenalan, ada yang mau sejarah hari ini. Bener? Beres nyen imah tutupan riungkeun masyarakat pingpin ku kiai ngayakeun hamin. Naha ente disebut syukuran bet hamin? Apan syukuran mah bahasa Arab? Lamun kadenge ku Belanda dibedil hari tak ini maka dirobah janten hamin. Diterangkeun ka Belanda ieu mah budaya urang Sunda hamin teh riungan bari barang dahar padahal makna di jerona adalah syukuran imah geus beres. Dina hamin eta aya bubur beureum aya bubur bodas leres. Aya sasajen sagala rupa sasajen ditempokeun rukun sasajen ta ieu kalapa rukun sasajen kekembangan rukun sasajen bedi tuna seseungitan. Naon maknana Indonesia bisa merdeka lamun nurut kana ilmu kalapa? Kalapa mah pa lamun pare disebut sageges, lamun cau disebut sasikat saturui, lamun kalapa disebut sasirah. Maka Indonesia bisa merdeka lamun kabeh manusia geus sadar kana sirahna masing-masing. Geus sasirah teh sapamikiran ulah aya pengkhianat ka nagara jeung ka bangsa urang, maka kalapa simbol jadi pamatokan Indonesia bisa merdeka. Aduh, ngobrol jigana ieu camat ieu geus apaleun sejarah eta aya kalapa. Aya ditan kuring di kalapa teh teu jadi ka camat. Eta geus jadi tangkalna ngan teu buahan, tapi pan aloma adil ayeuna ka dieu bisa jadi ieu keur urang. Dua,
Nges ayana kalapa langsung ngariung nulisin ke depan adalah sasajen. Bahasa nage sasajen artinya Indonesia bisa merdeka. Lamun sasajen saajen naon ai saajen silih hargaan silih hormat nya. Perbedaan itu wajar. The Kristen silahkan jadi Kristen nu baik, the Hindu pek jadi Hindu nu bener, the Islam manga kuduna jadi Islam anu hade. Moal pernah geus merdeka silih ganggu antar beragama sabab caricing dina agama anu sampurna jeung paripurna ngemban amanah bebeneran. Nu jadi NU silahkan jadi NU, nu jadi Persis pek jadi Persis, nu jadi Muhammadiyah manga jadi Muhammadiyah sabab awal daripada kemerdekaan tercipta tiga ulama besar. Kiai Ahasan nyiptakeun Persis, Adahlan nyiptakeun Muhammadiyah, Kiai Haji Hasyim Al-As'ari nyiptakeun Nahdlatul Ulama. Bersatu dalam kelompok agama Indonesia bisa merdeka. Nah ari ayeuna geus merdeka ngadon papaseaan wae kunaon atulur. Anapun beda cara tenana. Orang NU carana dengan gaya masyarakatna, orang Persis dengan cara hukumna, orang Muhammadiyah dengan cara pembangunanna. Mata pendidikan anu dikenal Indonesia adalah orang Muhammadiyah terkenal dengan kekayaan harta jeung bangunanna. Leres. Rumah sakit Muhammadiyah, pendidikan bangunan elit Muhammadiyah. Anu pinter kahayang rakyatna, nganyahokeun kabagian rakyatna adalah Nahdlatul Ulama. Maka Nahdlatul Ulama bagian ngolo supaya rakyat babari cicing dina agamana. Maka kaya akan metode dakwah mah eueuh deui iwalti Nahdlatul Ulama. Itu di masjid dari ibu. Di masjid mah geus aya aki-aki geuning pujian. Eling eling umat muslimin muslimat. Hayu urang berjahat. Los eueuh. Damikna butut lah. Maah, salat subuh ayeuna setengah genep magrib. Saha nu nyiptakeun eta? Orang NU ngarah naon? Ngarah rakyat apaleun yang di masjid direk dimulai salat magrib, maka anu acan bakal persiapan. NU bagianan heunya tak kuring matara, anu tara tong saban geureuh kanu osok. Anu osok tong kagoda ku nu tara sabab nyeun masjid butuh eusi lain butuh pasea ku antara pujian jeung tara. Bener. Well. Matak mangeus urang masilih hargaan bae. Ustad barareda teu nanang. Aagim beda carana sabab Aagim mah manajemen kolbu, matak bahasana ge kudu lemes, kudu lentong, moal bisa jiga kuring hohoaki. Saudara-saudara yang budiman, marilah kita berzikir sama Allah Ta'ala. Karena dengan berzikir hati ini akan tenang, hati ini akan senang ya. AA mengajak semua lapisan rakyat dari bupati sampai camat sampai RW/RT, bahkan ke rakyat semua. AA cinta kalian, love you. Hanya dengan kita berzikir sama Allah hati akan tenang ya. Orang banyak berzikir hatinya tenang, orang tidak berzikir tidak tenang, orang kurang zikir ya kurang tenang. Daripada Pak Camat mengundang Agim, mending iya sarua Agim gaya. Kiai Haji Abuya Muhyiddin anjeuna ngagali tentang sejarah karuhun urang, itu bagian daripada metode. Kiai Haji Salimul Apip dengan gaya metode solawatanana, itu bagian daripada metode. Lol kuring gaya kia, ay kuring pan jelema rege nu datang lagi budak morak bari korban narkoba. Kaharta surupina, mata kurang berjalan ku carana masih Bineka Tunggal Ika. Roma irama dakwahna ku bernyanyi silahkan. Da urama nurutan Roma irama tepayu jadi penyanyi. Pan loba ibu-ibu anu ka masjid jarang maca selawat hanteu maca Quran boro-boro tapi saleh bebeakan. Abdi dianalisa cing da eta teh ibu teh ka masjid hanteu maca Quran boro-boro, lolos salaki bapa sumping bikeun kadaharan eujeung cai eta saleh ibu-ibu mana. Waktu kulem bapa punten abdi bade tipayun tos rada leungutan eta da ibu-ibu nu saleh mah nya.
Cing teh ibu audi panasaran kunaon ibu ka masjid Tara maca Quran hanteu tapi ibu soleh cenah ngadengkeun dakwah nyanyi we Roma Irama cing teh naon judulna istri soleh peteh heueuh setiap keindahan yang tampak oleh mata itulah perhiasan. Apaan cirina kiai mah lamun ngaji aya gunah ditungtung. Perhiasan terindah. Kahayangna. Cing teh palebah mana ibu jadi ibu soleh, palebah rek. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan te Bapak, aduh, mohon, ya Allah, ya Allah, sing naik jabatan anak, sing sehat lahir batina, sing soleh tur solihah pala putrana. Ari cek Bapak Camat jeung cek mantan Bupati TA, naha abdi teu didoakeun can mere. Han. Setiap keindahan yang tampak oleh mata itulah perhiasan, perhiasan terindah. MC kebagian istri yang beriman bisa dijadikan Bapak mantan bupati alhamdulillah tiasa penak di dieu Bapak sehat atur nuhun Gusti Pak Camat tamang atur dan adi alhamdulillah homsin kebagian kalau Bapak mantan bupati saurna anjeunna bade nyalon, heuh mudah-mudahan aya izin Allah. Sing we urang teh moga-moga Sumedang teh sing maju, sing nanjeur, sing jaya. Butuh urang pamimpin anu bener-bener bisa mimpin. Pawakil, opa mantan. Opa mantan bupati. Oh araya. Teras deui ari bapa, sareng siapa, Pak? Oh, iya mah putrana. Oh apa lu asa kantos ninggal iya oge ibu sami anjeunna ngawakilan kamari saurna bade tandang makalangan gesang muda kahayang rakyatna. Oh alhamdulillah salam batos abdi bobotoh asa gedang dari GPR sima juara atuh. Alhamdulillah mana di abdi ngalamar jadi pemain bola tuh kapake udah tadi dia anjeunna ge sami bade nyalon jadi nyalon bupati Sumedang moga-moga ku Allah Rabbul Alamin dijaga, diriksa paniatanana sae amanatna hade, malahan rakyatna singnya-nya milih bener-bener pamimpin daek, mikanya akara hayatna. Bapak Camat oge sami sing parek milik Pak Camat sing anggang balai sing jauh cocobi ae cekades tedei naha acena abdi tedi doakan abdi mah ngado anak anu mere bungkul. Oh daya, araya, araya. Saur Pak Camat araya. Oh, ari Pak Kades mah henteu miheulaan dunungan da sebenerna. Kewe cenah mangga ku bupati heula jeung ku wakilna, terus ku Pak Camat tah kakara ayeuna abdi kitu cek Kades teh kitu. Meureun eta geus. Ternyata Roma Irama ge dakwah. Malahan di tengah-tengah orang aya sepuh kuring Pak Ilham ti Cibareube. Banyak anjeunna Pak Ilham ti Cibareube. Nyaraahon ibu Pak Abdi teh. Molehan Pak Umuh Muhtar mah ngareng ngaku anak. Atau anjeunna Pak Haji Erwan. Hanya itu rek adieu.
yang beriman bisa dijadikan teman. Cimanintin, opa kades Cimanintin. Oh, ibu-ibu jantan pakai buka deh. Alhamdulillah ibu. Nuhun ibunya. Tos dua periode ibu, tajam. Kena mesa kali. Ya alhamdulillah. Bener, berbeda kasta. Jika na RT ayah bahan 10. Atur nuhun, atur nuhun. Alhamdulillah, bagja ya Allah. Arayangan. Simpulkan ke ibu, Roma Irama gedaklah. Indonesia bisa merdeka dengan cara bersatu, persatuan dan kesatuan. Lamun Indonesia pecah belah, hampura penjajah deg datang deui. Minimal teu dijajah ku nagara batur ge, dijajah ku pamikiran sorangan. Bener. Naon atuh tujuan daripada kemerdekaan? Bapak TNI osok nyarita maca undang-undang nalika keur Agustusan. Pan TNI mah mapana ge keren ya. Undang-undang dibaca. Keur meragakeun TNI. Pandai ini mah sorana kudu badag, kudu tarik, ngarah jelas. Teu mungkin undang-undang dibaca ku kiai. Sebab kiai mah karakterna kudu lentong, kudu kalem, beda jeung TNI. TNI mah bacaan lagi lantang. Undang-undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Karena tidak sesuai negeri kemanusiaan dan negeri keadilan. Dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampai kepada saat yang berbahagia. Dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan. Yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. TNI Pak. Kowu, ibu kowu, baradami, balager, Pak Ustad, jadi nunggu sama balager. Hayang diulum deh kadia. Di balager. Tertera dalam undang-undang tujuan daripada kemerdekaan, merdeka, bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Itulah tujuan didirikan negara tepak merdeka, jauh daripada penjajah, bersatu. Maka nepi ka detik ayeuna ulah pernah urang bercerai-berai. Naha Persib bakal juara lamun 11 tim bersatu kabeh di lapanganana. Well. Islam bakal jaya lamun kabeh hanana bisa bersatu saling menghargai antar perbedaan antar umatna. Well. Bener? Asli merdeka, bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Moga-moga Bapak Bupati sareng wakilna anjeunna bagi tandang meureun jadi lawan. Heuteu nanaon pas tapi kul bi hayat rati we. Mudah-mudahan Allah milih nu terbaik untuk Kabupaten Sumedang. Amin. Hiji. Watak tugasna teh beda. Talamun Bapak Kiai tugasna teh ngadoa. Ulah pernah Pak Kiai maca undang-undang. Sabab Bapak Kiai mah hiji lentong, kadua kudu tawado, jadi lamun maca undang-undang moal pas. Jadi pan cina mapah ge pake ieu. Kalem. Kagara pake ngadoa. Kalau mun teu maca undang-undang mah jadi kigian heula. Unang. Lole unang RT bari mau proposal. Naon kuring maksudna? Anu jantan kiai pek silahkan jadi kiai cicing dina tugas kakiaian. Nu jadi camat mangga gera cicing sebagai camatna, nu jadi bupati gera cicing tugasna dina kabupatian, maka Indonesia bisa maju dengan seberbagai pilar. Nu jadi TNI gera jaga ieu keamanan, sabab tujuan daripada kemerdekaan merdeka, bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Malahan tugas urang kabehanana, tugas rakyat, tugas camat, tugas bupati, tugas ajengan dibawa ku Gusti Allah. Hiji pal ya'budu rabb hadzal bait. Tah tugas kiai mah pal ya'budu rabb hadzal bait, anterkeun manusia kabeh supaya daraek ibadah, masjid pinuhan, madrasah lebetan, pasantren bantuan, miskin belaan. Saha eta gaungkeun ku para kiai eukeur mieling-eling keur ngingetan bagian daripada di belakang aya rakyat jeung pejabatna, urang dina waktu kieu kudu lantang nyaritana. Kiai teu tugas atau tugas TNI jeung polisi, wa amanahum min khawf,
ngajaga, ngariksa ketentraman, keamanan ieu nagara. Leres Ibu? Maka kahanapna turun di luhur aya TNI, maka kahanap tingkat RT aya hancip. Zaman Presiden Soeharto aya disebut Siskamling, sistem keamanan lingkungan saha nu berjasa hancip. Tapi aneh hancip sok diledek ku saha ku ieu teh. Lamun hancip milu upacara majarkeun teh aduh tentara deureukeut ti indung. Ngaku sok ngaku. Padahal terjadina hancip lantaran di luhur aya TNI. Kahanap maka muncullah hancip sebagai tanggung jawab di lingkungan tingkat RT jeung RW. Matak lamun di dieu aya Bapak Hancip, nuhun Pak Hancip, nuhun. Budak ibu boger dina poek, da teu mungkin ka panggih TNI, da TNI mah di luhur, ka panggihna ku hancip. Atau ibu baheula keur pasarung-sarung keur nonton bioskop, ka panggihna kesalahan ngarahku moga nuhun Pak Hancip. Kadua nusuk diledek ku ibu saha salian ti Hancip ustad nu deket paling nu jauh dihormat-hormat nu jauh disanjung-sanjung nah ari nu deket hakikatna mata nu deket nu dihormat paling nu jauh kuring mah datang ka DG hiji di ulem dua dibayar tapi nu deket sok ibu maot nu tahlil ustad nu deket. Ibu boga musibah nu ngadoakeun ustad nu deukeut, matak al-mukarromah lainna gerhana, tah kiai nu deukeut. Lain emang sok ngaledek saha cing teh ibu ustadna, ustad kukut we, kuat dianggap anak me ustad. Tong sok itu. Justru nu disebut al-mukarrom yang mulia mata, ustad nu deukeut. Bener? Keuleuh atuh weh. Alladzi at'amahu minju tugasna TNI polisi mah ngajaga ketentraman negara. Bisi aya musuh ti luar ejeung ti jero aranjeunana bagianana maka bersatu ejeung rakyatna Jepang, Ingkah, Belanda. Lolepan nu kadua tugas pacamat, tugas bapak bupati, tugas presiden. Naon eta? Palya buduro bahadal bait mah keur ustad. Alladzi at'amahu minju gera sejahterakeun rakyat mah bagian kades, bagian camat, bagian bupati, bagian gubernur, bagian presiden. Matak hayu urang pilih pejabat anu siap mensejahterakan rakyat. Wah iya hoi pas itu istri aduh iya mah ibu kades bu iraha durek ayak kia doi di dia nya cupen nomor nomor ame wa lamun dihitung dah ges loba komonya lamun ayah awa umum manajemen Persib lamun ayah jika na ceramah kia waktu di Sumang Gede ibu ngan kan ayah nete ayah putra nanya kantun wawartos engke Pak gitu tadi ketemu jeung Bobotoh Bandung Ustadz Nana Gerhana terus abdi teh masihan wayah we Pak gantian kitu tinggal kitu tinggal kitu oh gitu alhamdulillah pun bapak cina 5 menit deh dugi no. Entong rakyat mantong tuh mau kejeng meren duit entong tuh entong ulah ibu kak kuping pasihkan cenak ke rakyat urang mah urang Bandung pepe ker pejabat di dia makanya urang Bandung kudu nyumbang di Sumedang urang Sumedang gitu nyumbang ke Bandung ampun ya Allah kalem kayak tenang tenang lebih tutupan lah sengku angin hiber bahaya ternyata orang detek balagur pak oh. Tugas kiai palia budur bahadal bait anterkan manusia supaya daik ibadah tugas ustad jeung kiai tugas bapak camat aladi at amahu mingju sejahterakan rakyat-rakyatna minimal jika Umar bin Khattab anya cerang ka tiap lawang init-init ka tepis wiring tuluy nanya saha rakyat anu sangsara maka Umar mawa gandum
genep puluh kilo, lempang genep kilo, kusorangan, tenita sekda, tenita sekdes, malahan cek sekdana, Pak Umar, kukuring we panggul, montong ya madora ka aing, cek Umar, lamun ayah pemimpin gitu, saminggu potong cangkeng. Maaf gak cobian? Pacamat enit-enitan kadesana, mawa gandum, mawa beas genep puluh kilo, lempang genep kilo, paling kuat jadi camat saminggu, isuki ngariung gen rakyat mau tepi dato. Bah, dama, jika nak komandan hansi gini, sanes, oh Pak RT, aduh, nuhun Pak RT, aduh, oh. Lamun di dia ya 100 RT jika kieu aduh 89 8.100.000 tugas Pak Camat, tugas Bupati Aladi at'amahumiju geras sejahterakeun rakyatna. Dua kandidat besar ayeuna Pak hadir di tengah-tengah urang. Bapak Buantan Bupati, Bapak Wakil Bupati aranjeunna deuk mawa Sumedang Tandang Makalangan gesan ngahontal udagan orang Sumedang. Mudah-mudahan kun payakun ku Allah sing bener-bener dipaparinan amanat dina kahirupan. Abdi lamun nyalon di dia tong dicoblos. Nah, lamun abdi pan abdi Cimaung Kabupaten Bandung hek nyalon di dia tong dicoblos. Naha prinsip dasar dina politik entong nyerenkeun ka luar negara, tong nyerenkeun ka luar wilayah, tong masrahkeun mercayakeun ka urang Jakarta. Sumedang kudu ku urang Sumedang, maju mundurna kumaha ceuk urang Sumedang. Kuring orang Kabupaten Bandung, orang Cimaung, nyalon urang Sumedang, teu hararayang make jeung kudu nyoblos Sumedang. Maka kuring deuk nyoblos orang Cimaung jeung orang Bandung. Sabab kuring rumasa hirup di Bandung, sabab kuring rumasa hirup di Cimaung. Sumedang, Tandang, Nyandang, Kahayang. Saha pahlawan anu bareto terjadi? Pangeran Kolonel. Tasikmalaya, Kiai Haji Zainal Mustofa. Bandung, Muhammad Toha. Bandung dikenal dengan budayana, maka ramah, someah, garehde, alus budi, hade basa. Mata kapunten teh abdi gigikian teh Bandung. Bandung. Lamun Banten terkenal dengan bahasana kasar tapi hatena mah indah. Lamun di Sumedang terkenal tahuna. Matak jigana ayeuna beres dina dus bakal ayam. Da cenah oleh-olehna Sumedang adalah tahu. Ngan ulah hayang ku Bandung, da Bandung mah oleh-olehna peuyeum. Peuyeum Bandung. Maka orang Bandung nyiptakeun lagu supaya sadar kana pahlawana ngaranana lagu Getih Sucinya. Cing, awas muntah apa? Getih suci nyiram bumi tuk dua tulang setra tulang lemah tuk dua babak ti nyungkem pertiwi cikal bugang putra bangsa tuk dua nyatana pahlawan salah tungtungna na teugeug nyatana pahlawan Toha tuh dua pahlawan Bandung Selatan patriot tidayeuh kolot tugu diwangun ngajadi ciri taratenu mangkap ligar di empang jadi ciri gugurna pahlawan Toha Getih Suci itu ayat nyiram bumi itu dua pulang setra SMA, pulang lemah babak tinyung kempertiwi cikal bugang putra bangsa tu dua nyatana meureun kitu we di dieu
pahlawan Bandung Selatan, patriot tidayeh kolot, tugu diwangun ngajadi ciri, tarate numangkap ligar di empang, jati diri nah pahlawan. Apalun Sumedang Jembanung bersahabat. Mata apa? Alhamdulillah Jawa Barat. Wae. Maka lahir deui Wagero Delep Supratman keur nginget-nginget bahwa Indonesia kudu maju, maka kudu dibangun lain sakadar jalan tol, lain sakadar masjid, lain sakadar imah, tapi kudu dibangun jiwa nanu aya di jero imah. Maka lahirlah Indonesia Raya. Hiduplah Indonesia Raya tu dua. Indonesia tanah airku. Ka tanah kepala UPT Dalduk sareng KB sareng kepala Puskesmas dihaturanna. Aku berdiri jadi pandu ibuku tuh dua, Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru Indonesia bersatu tuh dua, hiduplah PGRI. Oh, oh alhamdulillah. Amin, alhamdulillah. Rakyatku semuanya, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya tuh dua, Indonesia Raya. Atur nuhun PT Dalduk Puskesmas. Negeriku yang kucinta, Indonesia Raya, merdeka merdeka, Indonesia Raya. Allahu Akbar. Takbir muslimat kan. Oh, mohon ibu sing sehatnya sabaya. Amin, amin. Rada heueuh. Roa Garuda Lok Supratna itu pahlawan, gerak toong dengan lagu bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Naon harti ngabangun masjid lamun ngeusian eueuh, Mang? Artinya pesan moralnya teh eta, ngabangun masjid soal babari tapi ngeusian masjid soal nu hese, bener. Ngabangun jalan pamarentah babali tapi rakyat miharana rada hese. Mana eta banjir di Aranteuk? Eta jukut teu dicokelan, padahal pamarentah bagian ngabangun, rakyat bagian ngajaga tina bangunan pamarentah, tong pernah diruksak, lur. Inilah makna daripada kemerdekaan. Ngabangun jiwa lebih hese katimbang ngabangun badan. Hayang gelis awak enteng, nu hese mah ngegelisan hate. Ibu hayang gelis babari, tinggal meuli skincare nu harga 2 juta setengah, ngandengeuna eueuh, ai beungeut-beungeut gelis, ai awak begung. Hayang gelis enteng, tinggal diwedak, tinggal di lipstick, make blush on. Nu hese mah amis budi, teu saeutik kajadian wedak kanal bibir beureum tapi hasim beungeut. Moal pernah terjadi hal serupa itu. Maka lagu Indonesia Raya pesan moralna, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Ngabangun lahir leuwih babari katimbang ngabangun batin. Laras. Inilah tujuan daripada kemerdekaan. Merdeka, bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Silahkan ku Bapak Bupati dengan wakilna kembangkan perkara eta. Merdeka, bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Berdaulat dari rakyat, untuk rakyat dan oleh rakyat. Dari Sumedang, untuk Sumedang dan oleh. Beres. Tosan. Candahar. Aduh, aduh, aduh. Ibu, punten. Aya teu abdi nyuhunkeun budak yatim. Mana? Kadieu. Iya.
Muhammad Arpe. Sini dek. Itu Muhammad Arpe. Ya, ya duit mau dibawa. Mayang. Itu dek. Arpe. Oh, ibu budak yatim ngesekolot gitu yatim. Seberapa orang? Kepayun, satu. Pen. Mana deui? Arpen, Farhan. Oh, aya tuh saya. Sok. Sakola teh? Kunaon teh sakola? Kan dia. Teu sakola kunaon? Teu sakola kunaon? Teu sakola kunaon capek. Ya. Arpen, Arpen. Teu sakola teh capek. Aye, mamah aya. Bapak? Oh, aya jadi nu aya bapak, mamah mah teh aya. Ya, sing gede hate. Hmm? Nya rek dibikeun. Leuwih 200 leuwih, leuwih. Arpen, Pen. Sehat, Pen. Kamu nu tos teh aya saha? Bapak ayeuna mah santren di mana? Pak Deden di mana? Oh, aya pesantren di mah alhamdulillah ya. Salami ieu biaya ti saha? Ti mamah, mamah damel. Damel serabutan gitu. Oh. Aya minati teraskeun sekolah. Di pesantren. Oke, okay, oke. Okay. Sambil sekolah mah. Nyungkeun nomor rekening pesantren, kintunkeun, engke dikiriman. Iya, iya. Aduh. Jadi anggap we abdi boga anak di dieu, berarti ieu bapak angkatna. Betul, Bu. Ah, engke lamun aya bupati nu geus jadi, ku abdi bisa rengkeun. Yai, manyar kurang tuluy. Pokona mah. Abdi kan urang kali teh di mana-mana tah, ya mungkin salah satu nanya da mas santren kan. Tah engke Pak Ketua Pesantren nyungkeun nomor rekening pesantren, jumlahkeun sataun berapa? Insya Allah abdi ngeri ngamantos. Insya Allah. Oh iya ieu deui, sini deh. Urang mah ieu duit sieun gede euy. Iya, sareng ieu. Leuwih, ai maneh 200, 200 leuwih. Sehat? Iya, kan ya. Ai uangna atasna kangge naon? Awas lamun dipake slot. Wah, entar, entar. Oh, dua anak. Tapi oh iya yatim sami. Oh, di iya, mana? Oh, tilu anak, tilu. Oh. Wilujeng Sumping ka Uwa Abdi, Uwa Umuh. Manajer Persib, selamat juara, Pak. Pokona urang Sumedang kudu pede in Persib Bandung. Insya Allah juara 2024. Atur nuhun Bapak Manajer Persib Bandung Paranto Sumping. Alhamdulillah anjeunna moga-moga sehat walafiat, sehat lahir, sehat batin, sarta nyengitan Jawa Barat ku Bandung juara. Jadi adi mas salian di pencerama MC Ongkoh. Ayo sebarang Pak. Assalamualaikum. Assalam. Alhamdulillah Ibu kengeng 2.200.000. Insyaallah kusim kuring dihibahkeun da sanes nu kuring. Kuring mah hanya sebatas cukang kikituan teh ngabibita sararea. Nya ari geus kajadian pekan ieu nu hakna sebenarnya mah lain kuring. Kuring mah alhamdulillah aya. Kurima alhamdulillah boga, mudah-mudahan. Iya, Wilujeng Sumping, Bapak Wa Umuh Muhtar. Salam juara, pokoknya Persib Bandung juara. Damang Pak. Alhamdulillah nuhun. Abdi boboto. Insya Allah. Berarti ditambihanku iya. Buka. Iya buka. 5 juta ya. Berarti 7 juta. Oh, 7 juta 200. 7 juta 200 dibagi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Oh, 4. Wah, Claudi dihibahkan kamu orang kali yatim. Opatan. Insya Allah. Jangan ayat 7 juta wak. Aliti orang mimpi. Amihan 100.
Insya Allah. Di haturanan kang mantan bupati, mantan wakil bupati, sarang wa umuh, sarang bapak camat. Di haturanan. Kanggo simbolis seluruh bantuan. Kanggo simbolis. Ngadugikeun ieu artos hasil tina bieu. Lebetkeun ge, lebetkeun. Dari amplopan. Amplopan. Alhamdulillah, Pak. Bikin sudah mana? Alhamdulillah. Nyanya, ya siap siap. Wah umuh masihan 5 juta, SIM kuring 100. Ya jujur lah, ada duit teboga sakitu ge untung. Sadayana marasihan alhamdulillah, lembaga-lembaga Sumedang dipasihkan ka opat marang kali yatim, malahin insya Allah nya. Insya Allah, mudah-mudahan ieu barudak tong leutik hate sing jadi ulama besar, masantrena sing nyaan, ulah bangpang kapangaruhan ku budaya anu deungeun-deungeun. Kan abdi 5 sabata di amplopan hiji-hiji dibagi opat gitu. Janten kana ku wa umum, ku bapa mantan bupati, ku bapa wakil, ku pacamat sangatkeun gitu. Aya amplopna sok atuh. Oh, dinten amplop opat. Doakan ibu Persib juara 2024. Nama Persib Bandung, manajer Sumedang. Abana punten aya amplop Persib yang di mobil. Amplop Persib. Atas, pulang. Tuh, iya weh, dia lebet kena langsung. Kados langsung ke Tampi, ke umurang kalihna. Sama sama. Alhamdulillah, Pak. Oke, iya teh salah sahiji satu penemuan di jamaah pengajian ayam urang kali yatim opat. Ya mudah-mudahan engke sahawai anu janten bupati atanapi wakil saha orang yang peduli terhadap sesama hidupna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dilewatkan lah. Oh, bawa apa? Bawa aja. Bawa budaknya. Ayah satu deui. Oke, sini dede. Sarang ibu na weh, geuli nangis. Sarang ibu na. Sarang ibu, sarang ibu. Jandan dibagi lima, lima ya, lima. Pak D bagi 5, Pak. Ayah D 1. Bagi 5. Dibagi 5, jantan dibagi 5. Kehormatan kusabab murang kali yatim ayah 5 jantan sim kuring mirogikan 5 ketua MUI bapak oh atos no no atos ayah bapak ketua MUI jantan sabaraha ewang pak atos sabaraha ewang pak ya siap. Ayam saudara, ayam 200, ayam 200, mungun, dibagi 5, kalau saudara apa? Alhamdulillah, 1.500 orang, iya, ya.
Tade bisa kagalei moal masuk ke rumah sakit ku 100. Ah, cepengan. Iya cepengan. Cepengan ya kan. Iya kan pas. Ada bu, bilir runtuh bu, mundur, bilir runtuh, mundur. Mangkar. Cek. Tos. Awas kagaloi. Menang 100 suku baruh beak 1 juta. Gak disangakeun. Pak Camat Arpen. Oh, iya, Parhan. Pak Wakil Bupati. Pak Camat. Iya. Arpen macam-macam. Ya, gua beli besok. Ya, beri gua kan, anu kasih ibu terakhir. Tepuk tangan ibu. Alhamdulillah, kurang kali ayah rezekina kengeng sekian lah, 1.500.000 lah. Alhamdulillah. Tepuk tangan kamu Bapak Camat. Ada. Ibu paling iya di dia. Tepuk tangan kamu Bapak Wakil Bupati. Anu ayana nyalon, insya Allah. Ayah. Oh, Pak Haji. Tepuk tangan manajer Persib Bandung. Salam Persib juara. Ibu. Tepuk tangan kamu Nana Gerhana. Salam mau nih, salam. Dede, nutus daya itu saha ibu? Ramakna. Oh gitu. Sing aragang miliknya. Iya. Pak. Ibu. Mengalingi heula linggi. Kade kasetrum, kade. Bisa ngana duit. Ibu bapak, tisim kuring sakit turun kopi hatur. Salam baktos, abdi. Atau tos saja melangkung. Sim kuring Nana R. Gerhana. Mudah-mudahan orang tiasa tepang deui di lain baktos. Ibu sing sarehat, sing salamet. Sumedang, tandang, nyandang, kahayang. Allahu Akbar. Billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, pak.